Kacarioskeun waktos zaman Belanda, Mama Haji Ahmad Satibil Gentur rahimahullahu ta'ala, amin ya rabbal alamin. Mantena parantos ngemutan ka masyarakat sareng ka para santri anu ngaraos di mantena, ngemutan bahwa pajak teh haram. Lami kalamian ieu nasehat Mama Satibi anu ngaharamkeun kana pajak teh kakupingeun ku pemerintahan Belanda, sehingga pemerintahan Belanda ngarasa resah ku nasehat Mama Satibi anu ngaharamkeun kana pajak. Kemudian cek ieu pemerintahan Belanda, waduh, lamun ieu Satibi diantepkeun terus-terusan mere nasehat ke masyarakat bahwa pajak haram atau bisa-bisa moal aya nu mayar pajak ya. Lamun eueuh nu mayar pajak, arek di mana ieu pemerintahan bisa menang hasil, bisa menang upeti, jeung ngagaji pasukan-pasukan jeung lain-lainna. Akhirna satu ketika ieu pemerintahan Belanda ngutuslah ajudan ka Gentur, tujuanana supaya minta penjelasan ka Mama Gentur naon sababna pajak haram. Lamun sakira-kira keukeuh ngaharamkeun kana pajak, geus hukum wae teh nu ngaranna Satibi, supaya berhenti nyebarkeun paham ka masyarakat bahwa pajak teh haram. Kemudian berangkatlah ieu ajudan Belanda menuju ka Gentur untuk minta pertanggungjawaban Mama Gentur kusabab geus nyebarkeun paham pajak haram. Saur sapalih kaol, ieu ajudan Belanda teh henteu nyampe ka bumina Mama Gentur, tapi kaburu dipegat manten ku Bupati Cianjur waktos harita. Terus persoalan eta dibereskeun di kantor Bupati Cianjur. Tapi saur sapalih riwayat mah bahwa ieu ajudan Belanda teh bisa nyampe ka bumina Mama Satibi. Kemudian saparantosna dugi ka bumi Mama Satibi, ieu ajudan tentara Belanda teh maksa ka Mama Satibi menta penjelasan naon alasanna Mama Satibi ngaharamkeun kana pajak jeung hasil pajak. Lamun sakira-kirana teu kaharti ku Belanda, pasti ieu Mama Satibi bakal dipenjara supaya eureun nyebarkeun pahamna. Begitu Mama Satibi diintrogasi ku ajudan Belanda tentang masalah nasehatna nu ngaharamkeun kana pajak, teras Mama Satibi ngemut, sababaraha lami kumaha carana ya supaya kaula salamet tina hukuman Belanda, tapi tetap kaula moal robah pendirian bahwa pajak teh haram. Saparantosna Mama Satibi ngahulang sababaraha waktos milarian jawaban anu tepat. Akhirna Mama Satibi ngawaler kieu, yeuh ajudan Belanda, lamun kaulah henteu ngaharamkeun kana pajak jeung hasil pajak, kaulah khawatir eta hasil pajak teh dikorupsi ku pejabat-pejabat pajak, sehingga hasil pajak teh moal nepi ka masyarakat, atawa lamun nepi ge moal kabeh da kaburu dikorupsi manten ku pejabat-pejabat pajak. Kusabab etalah kaula ngaharamkeun kana pajak jeung hasil pajak, supaya pejabat-pejabat pajak teh moal daekeun korupsi kana hasil pajak. Sabab Mama nyaho bahwa pejabat pajak teh loba anu agamana Islam, maka jalma Islam mah pasti moal daekeun ngadahar kana perkara haram. Wih, barang ngadenge penjelasan kitu, ieu ajudan Belanda teh langsung angkat jempol ka Mama Satibi. Terus ieu jawaban Mama teh dilaporkeun ka atasan ajudan-ajudanana teh.
jeung kabeh oge ngarasa puas kana jawaban Mama Satibi. Akhirna pemerintahan Belanda setuju kana pendapat Mama Satibi anu ngaharamkeun kana pajak supaya hasil pajakna henteu dikorupsi ku pejabat-pejabat pajak. Kemudian pemerintahan Belanda sangat berterima kasihlah ka Mama Satibi, sareng akhirna pemerintahan Belanda masihan penghargaan bintang emas ka Mama Satibi. Sareng Mama Satibi berikut keluargana dibebaskeun tina pajak dugi ka zaman Soeharto. Nah, kacerioskeun dina ieu buku bahwa Mama Satibi teh kantos kengeng penghargaan bintang emas 3 kali. Nu hiji nyaeta ti Raja Mekah teh anu caritana parantos dicaritakeun ku Simkuring, teras anu 2 deui ti Belanda. Kemudian ieu bintang emas teh anu 3 didamelkeun sebagai lambang gentur ku Mama Aang Nuh. Teras ku Aang Nuh ieu ditambihan bulan sareng bintang. Nah, etalah kisah Mama Satibi gentur anu kenging penghargaan ti Belanda sareng asal muasalna lambang logo gentur. Sim abdi mendakan ieu kisah teh tina buku Fi Qissati Mamal Haji Ahmad Satibil Gentur. Mudah-mudahan ieu kisah-kisah Mama Gentur sakeluargi sing janten obat rindu bagi para pecinta keluarga besar Mama Gentur. Sareng mudah-mudahan urang sadayana sing diaku murid kumarantena. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oge ka para wargi anu sok ngupingkeun kisah-kisah Mama Gentur melalui channel Kang Herman. Mudah-mudahan sing tiasa papendak mungkin ketika ziarah di makam Mama Gentur ngan wayahna tah pami papendak sareng Simkuring, wayahna ulah hilap kudu ditraktir kopi pahit di warung anu aya di parkiran makam teh geuningan. Kayak orang ngobrol-ngobrol, orang saling tutur kisah-kisah Mama Gentur. Selain teta, oge kan lumayan orang tambah-tambah dul-duluran, tambah-tambah silaturahmi kasadayana. Leung we ari loba dulur memeureun loba pentaeun ke mun jarah teh. Dina rekaman berikutna insyaallah ke urang cerita tentang Mama Gentur sareng Bapak Soekarno mantan Presiden Republik Indonesia.